Riyadhus Shalihin. تصنيف الإمام المحدث الفقيه محي الدين يحيى بن شرف النووي Anu langkung kamasyhur ku sebatan Imam Nawawi. Yuk belanja di Tarbiyah Sunnah Mart. Dengan belanja di Tarbiyah Sunnah Mart, Anda turut berpartisipasi dalam dakwah yang diselenggarakan YTS. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Hadirin jamaah Masjid Umarul Khattab anu dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah enjing-enjing ieu urang tepang deui naraskeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin. Urang tos nuju ngabahas badiru bil a'ma, guragiru dina ngalakonan dina ngalakukeun kasayan. Urang ngabahas hadis nu kagenep dina bab ieu. Hadis ieu katampi ti Zubair bin Adi radhiyallahu anhu. Saur Zubair bin Adi ataina Anas bin Malik fashakawna ilaihi ma nalqi minal hajjaj faqal isbiru fa innahu la ya'ti zamanun illa walladhi ba'dahu syarru minhu hatta talqaw rabbakum sami'tuhu min nabiyikum alaihi salatu wassalam. Rawahul Bukhari. Sur Zubair bin Adi, Zubair ieu teh salah sawes tabi'in anu hidup sazaman sareng sahabat patepang sareng Nabi mah. Nah Zubair nyarios abdi dongkap abdi sasarengan sama rencana henteu nyalira ataina dongkap ka Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik teh sahabat Nabi. Harita Nabi terus ngantunkeun fasyakawna ilaihi abdi mengeluh atanapi curhat ka Anas bin Malik ngeunaan naon anu kaalaman di sikap Hajjaj bin Yusuf Ats-Tsaqafi, salah sawios jenderal mun ayeuna mah pangab gitunya, jenderal dina kakhalifahan Bani Umayyah. Hajjaj ieu teh zalim anu kacida, sahaok, kadua gaplok, katilu nonjok, kaopat nyolok. Pokoknya mah galakna luar biasa, diktator waliyadzubillah. Tah Hajjaj bin Yusuf ieu oge anu kantos nalika merangan Abdullah bin Zubair radhiyallahu an. Abdullah bin Zubair harita nyalindung di Ka'bah, dikepung ku Hajjaj bin Yusuf, dugikeun ka di luar Masjidil Haram, di luar Ka'bah, ditembakan ku namina duka aya keneh duka henteu nya munjaniq namina teh. Munjaniq teh katapel badag pisan, agung pisan, alat kanggo ngalempar batu anu agung kacida. Di zaman baheula dianggo dina perang-perang. Jadi aya sababaraha munjaniq Pak. Munjaniq ieu teh agung kacida sageung tatangkalan langkung luhur tibatan tangkal kalapa. Model katepel tapi agung pisan ku mesin disimpen we batu bara radag, batu-batu naoge sageung-ageung munding meureun. Terus dilepaskeun tok blur si batuna teh kabaredokeun ka jarak anu tebih ke arah musuh. Dina bahasa Arab eta disebut munjaniq.
Duka bahasa Sunda naonnya teu aya di urang mah nya. Tapi zaman baheula aya di peradaban Yunani kuno waktu perang-perang zaman baheula aya. Tah di zaman Hajjaj bin Yusuf munjaniq ieu aya. Abdullah bin Zubair ieu teh nyalindung di Masjidil Haram da kadesak dikepung ku Hajjaj bin Yusuf sareng tentarana terus dibaledogan ku alat munjaniq teh tadi ku batu-batu ageng dugikeun ka batu eta kana Ka'bah bangunan Ka'bah dugikeun ka hancur eta runtuh bangunan Ka'bah. Tak jelas Hajjaj bin Yusuf hiji pamimpin anu kalintang zalimna. Jadi gampang ngocorkeun getih papada manusia kaum muslimin ku jahat-jahatna ieu penguasa namina Hajjaj bin Yusuf. Sadana jalmi teu betah, sadana jalmi sieun ku Hajjaj bin Yusuf ieu pamimpin tapi zalim anu kacida. Tah rakyat sumping ka Anas bin Malik radhiyallahu anhu curhat ngeluhkeun ngeunaan kajahatan saha Hajjaj bin Yusuf. Urang teh kedah kumaha? Nah kedah ngahimpun kekuatan terus ngabrontak atau napi demo memprotes ka pamimpin atau napi kumaha? Maka diwaler ku saha? Ku Anas bin Malik. Walaran Anas bin Malik dumasar kana ilmu sareng keimanan anu tos teu diragukeun deui. Kumaha walaran Anas bin Malik ka rakyatna ka warga anu mayunan pamimpin zalim siga Hajjaj bin Yusuf kitu. Saur Anas isbiru sabar anjeun. Ulah demo, ulah ngabrontak, ulah ngahimpun kekuatan kapergo tambah hancur nya. Isbiru sabar fa innahu la ya'ti zamanun illa walladhi ba'dah syarrum minhu. Sebab saestuna teu sumping hiji zaman, teu datang hiji zaman, teu aya hiji zaman anu datang kajabi zaman sabadana pasti langkung awon. Zaman orang aina langkung awon tibatan zaman samemeh orang. Zaman orang langkung saya dibanding zaman engke kapayun generasi anak incu orang. Saur Anas teu aya hiji zaman oge dina kahirupan orang kajabi zaman saatosna pasti langkung awon dugikeun ka aranjeun patepang sareng Allah engke di akhirat dugikeun ka maut. Nah, jawaban Anas ieu teh ijtihad atanapi pendapatnya lira. Saur Anas sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam. Ieu ucapan teh kuring uping langsung ti Nabi aranjeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tajanten Anas miwarang sabar kana kadzaliman penguasa. Naon sababna? Sabab salasna upami hiji negeri dipasihan penguasa anu zalim eta teh azab kana kadorakaan penduduk eta negeri. Namun penduduk hiji negeri doraka tebih ti ajaran Allah tebih ti ajaran Islam ku Allah diazab. Naon azabna? Mangrupi dipasian pamimpin anu zalim. Allah ngadawuh dina Al-Qur'an dina surah Al-An'am 128 wa kadzalika nuwalli ba'dadh zalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Surah Allah tah kitu kami masihan kakawasaan kajalma anu zalim kanggo mimpin rakyat anu zalim kusabab kadorhakaan eta rakyat.
kusabab amal-amal awan nu dilakukan ku eta warga. Dumasar kana hal eta lamun umpamana urang ningali aya penguasa atanapi pamimpin anu zalim ka rakyatna ngeunaan hartana, korupsi sareng saterasna, ngahalangan dakwah, ngahalangan ibadah sareng kadzaliman anu sanesna, maka pokok pangkal kadzaliman penguasa teh kusabab kadorhakaan rakyatna ka Allah subhanahu wa ta'ala. Dugikeun ka di zaman baheula, zaman kekhalifahan Bani Umayyah, aya hiji penguasa namina Abdul Malik bin Marwan. Abdul Malik bin Marwan itu penguasa nu zalim oge. Terus tokoh-tokoh Islam dikumpulkan. Sabab naon? Sabab Abdul Malik bin Marwan ieu nguping cariosan-cariosan nu awon ngeunaan dirina ti rakyatna. Ngiritik sareng saterasna dikumpulkan. Teras mana nyarios pidato dipayeuneun para tokoh masyarakat. Kumaha cariosan anjeunna? Ayuhan nas, aturiduna an nakuna lakum kama kana Abu Bakar wa Umar. Wahai manusia, naha aranjeun hoyong teu kami teh penguasa mingpin anjeun sapertos cara mingpin Abu Bakar sareng Umar. Abu Bakar sareng Umar mingpin rakyatna kumaha? Adil, bijaksana, merata, teu aya kadzaliman, pokona mah sejahtera. Puncak-puncak kajayaan Islam teh dina mangsa-mangsa dipimpin ku Khulafaur Rasyidin. Di antawisna Abu Bakar sareng Umar. Zaman Abu Bakar, zaman Umar mah teu aya masalah. Sar Abdul Malik bin Marwan naha aranjeun hoyong teu kami mimpin araranjeun sapertos Abu Bakar sareng Umar zaman baheula nalika mimpin rakyat. Dijawab bala nuridu dzalik, ya abdi sana hoyong anjeun teh salaku penguasa teh sing siga Abu Bakar sing siga Umar atuh adil teu galak teu sahao kadua gaplok teh nuhun hoyong. Kumaha jawaban Abdul Malik bin Marwan? Kunu karrijal ladzi tawalla alaihim Abu Bakar wa Umar linakuna lakum ka Abu Bakar wa Umar. Lamun kitu mah aranjeun kudu jadi rakyat sapertos rakyat nu dipimpin ku Abu Bakar sareng ku Umar, maka kami ge bakal mimpin siga mimpin Abu Bakar sareng Umar. Nalika Abu Bakar sareng Umar mimpin rakyat nu dipimpinna kumaha? Taat, tunduk, patuh, soleh, ngalaksanakeun parentah Allah, nabihan sagala laranganna ajar Islam diterapkeun. Maka ku Allah ku sabab kasolehan rakyatna dipasieun pamimpin nu hebat Abu Bakar sareng Umar. Tah ayeuna nalika Abdul Malik bin Marwan jadi pamimpin, rakyatna teh baradegong, rakyatna teh teu saroleh, rakyatna teh daroraka, rakyatna teh tos ngudag-ngudag dunya, tos rada tebih ti ajaran Islam. Makana dipasieun pamimpin teu mungkin siga Abu Bakar sareng Umar. Makana surah Abdul Malik bin Marwan, lamun anjeun hoyong kami teh mimpin aranjeun siga Abu Bakar sareng Umar, aranjeun kudu jadi rakyat sapertos rakyat anu dipimpin ku Abu Bakar sareng Umar. Jadi ucapan atau kisah ieu teh nuduhkeun yen kualitas pamimpin gambaran kualitas rakyatna. Tong miharap kenging pamimpin siga Abu Bakar sareng Umar, lamun rakyatna masih ngagugulung ka musyrikan, ka kafiran, ka bid'ahan, ka dorakan sareng ka maksiatan,
Teu mungkin ku Allah dipasihan anugerah nu hebat mangrupi pamimpin anu adil bijaksana, teu mungkin. Tapi sawangsuna lamun rakyatna saroleh, balager, negakeun tauhid, aqidah anu lempeng, teras ngalakukeun kataatan, nabihan, syirik, kufur, bid'ah sareng maksiat, teu mungkin Allah zalim masihan pamimpin anu jahat, teu mungkin. Jadi nu ngatur kehidupan manusia kalau bersaha anu kadah mimpin hiji negara, Allah nu ngatur. Tur cara Allah ngatur ngeunaan pamimpin hiji bangsa ditinggal tina sikap rakyatna. Tah nalika ngajelaskeun kisah ieu Syekh Al-Utsaimin rahimahullahu taala netelakeun yakni annan nas ala dini mulukihim fa idza zalama wulatul umur an-nas fa innahu ghaliban yakunu bisababi amalin nas. Hartos tina kisah tadi yen manusia teh dumasar kana agama penguasaana, namun penguasaana teh zalim nyangsarakeun rakyatna, umumna dilantarankeun ku amal-amal wargana anu tebih ti ajaran Allah Azza wa Jalla. Kantos nalika Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu jadi khalifah. Zaman Ali tos ngawitan muncul masalah-masalah anu hebat. Tesiga di zaman Abu Bakar sareng Umar. Seueur pemberontakan, seueur peperangan, seueur oge kazaliman, munculna Khawarij, munculna Syiah. Ada di zaman Ali bin Abi Thalib. Seueur kakacauan. Terajal hiji jalmi Khawarij ka Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Eta jalmi nyarita ma balun nas intaqadu alaika wa lam yantaqidu ala Abi Bakar wa Umar. Hei Ali, tu tingali rakyat tuh aranjana ngiritik anjeun ku kritikan nu teu pernah ditujukeun ka Abu Bakar sareng ka Umar. Di zaman Abu Bakar Umar mah aman, damai, tak ada masalah. Nah di zaman anjeun jadi seueur masalah. Kumaha jawaban Ali radhiyallahu an? Li anna rijala Abi Bakar wa Umar ana wa amsali wa rijali anta wa amsaluka. Sabab rakyat nu dipimpin nalika Abu Bakar sareng Umar jadi pamimpin, rakyatna teh siga kami ya, siga kuring jeung sabangsana. Tapi nalika kuring jadi pamimpin, rakyat nu dipimpin teh siga anjeun teh. Rakyat nu dipimpin ku Abu Bakar sareng Umar saha? Utsman bin Affan. Jalmi nu solehna kacida anu saur Nabi sallallahu alaihi wasallam para malaikat oge ngaros izin ku saha? Utsman bin Affan. Saha nu dipimpin ku Abu Bakar sareng Umar? Ali radhiyallahu anhu. Nu dipimpin sadi Hasan sareng Husain incuna. Nu dipimpin sahadai seueur para sahabat besar anu saroleh. Rakyatna nu dipimpinna soleh, anu mimpinna langkung soleh deui Abu Bakar sareng Umar. Damai aman. Jadi nalika Abu Bakar sareng Umar jadi pamimpin, aman damai sabab rakyatna balalager. Tapi nalika nu jadi pamimpin teh Ali, jalma nu dipimpin teh siga anu protes tadi orang Khawarij, doraka tuh, bandel, bedang wangkelang, tekapalang, bedegong. Maka timbulna kakacauan. Hartosna annan nas idza zalamu sallatat alaihimul wula. Makna atau hartosna nalika jalmi zalim, nalika jalmi doraka, Allah bakal netepkeun pamimpin anu doraka oge, nu bakal nyangsarakeun kana kahirupan rakyatna. Tah nalika Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali sadana tos maraot jadi pamimpin Muawiyah, benten tah
langkung kacau di Muawiyah tos maut nu jadi pamimpin putrana. Tah nalika putrana ieu namina Yazid bin Muawiyah nunjuk jenderal panglima abrina harita sanes abri aya abri mah Indonesianya panglima prajurit nate anu jahat Hajjaj bin Yusuf zalim ka rakyatna tuh harita para sahabat masih aya di antawisna Anas bin Malik sumping kumaha ieu mayunan penguasa anu zalim siga kieu kumaha sor Anas isbiru sabar anjeun ieu wajib jalmi anu ngalaman kadzaliman sabar walikulli kurbatin furjah. Setiap kesulitan nanti pasti aya kemudahan, setiap masalah pasti aya naon aya solusina. Ulah nyangka yen perkara ieu teh perkara anu gampang. Ulah nyangka yen kaawonan ieu teh datangna kalawan tiba-tiba henteu tapi berproses. Naon sababna lahir pamingkeun zalim? Sabab kadzaliman atau kadorhakaan rakyatna, kadorhakaan rakyat eta teh berproses. Kapungkurna mah mungkin teh doraka teh makin ka dieu makin tambah doraka atas pasian pamimpin anu zalim anu bakal nyangsarakeun rakyatna nya. Ku sabab kitu Allah ngadawuh dina Al-Qur'an surah Ali Imran ayat ka-200. Surah Allah ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ya kunci kabagjaan dina kahirupan ieu ya. Surah Allah hai jalma-jalma nu ariman salalabar anjeun. Teras wasabiru kuatkeun kasabaran anjeun. Teu mengukur sabar. Tapi kuatkan kesabaran anjeun. Sebab makin engke hirup teh makin hebat kasusahanana. Penderitaanna kanyeri kapeulina warabitu murabatuh aranjeun. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Sareng takwa anjeun ka Allah supaya araranjeun bahagia. Bagja. Jadi naon sababna Anas bin Malik miwarang sabar, sabab sabar teh solusi. Sabar teh kiat bahasa Indonesia sanes bahasa Sunda. Naon kiat teh? Pituduh tuntunan ti Allah supaya orang bagja. Saur Allah gara sabar aja kuatkan kasabaran aja di akhir ayat la'allakum tuflihun supaya aranjeun bagja. Ieu solusi. Makana Anas bin Malik netelakeun sabar anjeun. Teras Anas netelakeun fa innahu la ya'ti 'ala nasi zamanun illa wa ma ba'dahu asyarru minhu hatta talaqaw rabbakum. Sabab teu aya hiji zaman. Kajabi zaman saatosna pasti langkung awon. Langkung awan tina segi naon tina segi agama sanes tina segi peradaban dunia sains teknologi nu karitu mah langkung awon langkung maju. Zaman baheula mah zaman sim kuring masih SD terus aya telepon tapi telepon teh mung ukur dipimilih ku jalmi-jalmi anu beungharna kacida. Telepon lagi jadul keneh nya agung diput di yen ge sas dipencetan tapi kumaha diputer telok kitu nya 7 nomor kitu tah lami. Ayeuna mah bari film tek tek tek. Itu mah barang mewah. Can nyabak-nyabak acam sim kuring ngeudeukkeun ka SMP oge harita. Ayeuna mah atunya sanes telepon bumi deui, ayeuna telepon bumi tos jadul, tos jarang jalmi anu gaduh telepon di bumina. Ayeuna mah HP tukang ngamen, tukang mulung oge, tukang beca oge tos gaduh HP nya. HP teh sanes mengukur kanggo nelpon, kanggo SMS sungkul henteu, tiasa video call. Tiasa nyarios teh tiasa bari ninggal gambarna tiasa silih jebian
tiasa silih dadahan gitu tanya ibarat papayun-payun baheula mah eta teh mustahil. Sim kuring mah nguping pun aki di Bogor nyarios baheula mah cenawan bapakna aki berarti uyut tah uyut maneh tah nyarita engke mah Mekah teh bisa katingali ti dieu atuh disungsurikeun kumaha mungkin abah cenah Mekah bisa katingali ti dieu harita mah dianggap naon mustahilnya ayeuna kanyataan teh kanyata hantang boro Mekah segala tempat di alam dunia ieu tiasa ditinggal tong boro nu kitu atuh orai kukulunuan di Nubala ayana di hutan Afrika atanapi di hutan Amazon Amerika itu tiasa katinggal ku urang ti dieu nganggo naon nganggo teknologi nganggo satelit aya Google Map aya Google Earth dina naon dina internet ya sakatinggal ulu itu makana lamun jalmi ayeuna ngagaduhan nu sumur dina lebat bumi tapi luhurna naon teu ditiungan mun ibarat tiasa katolong tah ku batur makana kade tanya lamun orang gaduh sumur di bumi luhurna ulah diantep muka sabab tiasa kataong ayeuna mah nya tiasa muka internet isi itu nuju tah ditinggal tiasa di zoom ageng tiasa katinggal eueuh itu nuju cingogo di WC katinggal tah jadi tina ngeunaan peradaban dina kahirupan orang langkung ka dieu langkung sae langkung maju langkung sagala gampang tapi dina segi agama sareng pengamalan agama langkung awon jalmi langkung doraka biar makin dia teh makin tebi tina agama makana saur Anas ya Nabi SAW natalakan kahiji zaman kajabi zaman saatosna langkung awan dina segi naon dina segi agama langkung awan coba tingali zaman baheula teh ulama teh ribuan makin kadia ulama maut makin sakedik ulamana nya makin sakedik ilmuna nya makin sakedik jalmina dugikeun ka kadenakeun mah ulama teh tosep ustad oge anu ilmuna ala kadarna dianggap ulama Quran teh apa bahasa Arab teh tiasa tapi osok ceramah ngutip hiji dua ayat hiji dua hadis disebut naon ulama padahal sanes ulama anu salarasna nya ku langka-langkana ulama bayangkeun agama anu bakal diajarkan ke masyarakat siga kumaha anu ngajarkeun na oge deet tah ilmuna teu sabaraha tah ilmuna sacandeh pengamalanana makin dia makin awon kondisi agama di samping eta di sagigireun eta di samping mah bahasa Indonesia keneh di sagigireun eta kahirupan dunya anu kaalaman ku manusia makin ngalantarankeun manusia lalai kana agamana nyata kamewahan sareng kanikmatan hirup makin mewah makin senang makin ngancurkeun naon sababna sabab kesenangan kemewahan dunia mah mengukur kanggo muaskeun raga urang puas tapi batin urang jiwa urang tambah rusak makin nikmat kahirupan nu karoskeun ku raga urang jiwa urang makin males kana ibadah sareng ngalakukeun kataatan di masyarakat hal eta maka kahirupan anu mewah anu kaalaman ku manusia ieu
salah sawias anu ngadukung tebihna manusia tina agama ieu. Dugikeun ka jalmi-jalmi netepkeun cita-cita hirup teh mengukur kanggo di dunia. Jadi bayangkan teh kumaha carana hirupna raos sareng nikmat, teu mikir kumaha supados maotna raos tur nikmat, teu mikir kumaha cara supaya bahagia di alam kubur di akhirat, nu kapikir teh kumaha supaya bahagia engke lamun parantos dewasa parantos sepuh, kan gitunya. Dugikeun ka sadayana usaha ikhtiar ti alit keneh diarahkeun kana kangudag-udag kanikmatan dunia. Disakolahkeun jadi naon? Jadi dokter, jadi insinyur, jadi sarjana teknik, jadi sarjana ekonomi, jadi pejabat supaya naon? Supaya beunghar, supaya seueur artos, supaya ngagaduhan bumi anu sae, kendaraan anu mewah, kakayaan anu melimpah sareng supaya senang. Kan rata-rata gitu. Rata-rata gitu. Dugikeun ka para kiai nu gaduh pasantren oge seueur nu nyakolakeun budakna ka jurusan umum. Jarang kiai putrana oge kiai aya lah hiji dua mah. Tapi seuneu kiai nyakolakeun budakna jadi dokter, jadi insinyur, jadi pejabat, jadi ahli ekonomi, jadi itu, jadi ieu tina kahirupan dunya kan seueur gitunya. Akhirnya kumaha tah pasantrenna? Pasantrenna kabayang robah anu tadina fokus ngabahas agama dikembangkan we jadi sekolah tinggi, jadi we universitas. Universitas mah anu dipelajari diperdalamna sanes agama hungkul. Coba kapungkur makan aya institut khusus agama namina naon? Institut Agama Islam Negeri. Nu namina institut teh khusus fokus kana bidang tertentu seperti ITB, masih institut khusus masalah teknologi. Teu aya jurusan sosial ekonomi dirinya, teu aya. Kapungkur IKIP institut kene khusus memperdalam masalah keguruan, cara ngajar sebab calon-calon guru. Iayan institut Islam khusus mempelajari Islam nu aya teh naon? Nu aya teh fakultas syariah, usuluddin, tarbiyah. Di tarbiyah aya tadris jurusan matematika sareng bahasa Inggris sareng IPA, tapi ditujukeun kau jadi guru IPA di madrasah, di aliyah gitu. Tetep di jurusan agama nama diperdalam. Ayeuna eta institut robah jadi universitas. Jadi UIN Universitas Islam Negeri. Jadi henteu agama hungkul, aya jurusan ekonomi, aya jurusan politik, aya jurusan sosial, bahkan nu sanes Islam oge aya nu kuliah di dinya. IKIP robih jadi UPI Universitas padahal IKIP. Jadi segala jurusan aya henteu keguruan hungkul. Ngan ITB nu masih institutnya masih eta jurusan teknologi. Jadi ciri khasna aya. Tah pasantren ge ayeuna berkembang. Teu mengukur mempelajari Islam, tapi oge dipelajari ilmu-ilmu umum. Kabayang waktosna kasedot tah. Dumasar kana hal eta kualitas keilmuan agama masyarakat jadi ngurangan, ilmu na kualitas na ngurangan, amal na oge pasti ngurangan, ya. Jadi seueur jalmi anu belajar tujuanna supados engke gajina ageung, supaya jadi beunghar. Seolah-olah hirupna teh ngudag-ngudag kanggo umum ukur ngudag-ngudag kesenangan tur kakayaan dunia. Padahal dunia sareng eusina kakayaan jabatan salarosna mengukur kedah dijadikeun alat kanggo ngahontal kauntungan di akhirat engke. Saur Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah anjeunna netelakeun ya cara
supaya orang bagja di akhirat. Saur anjeunna yang bagi alal insan ayyastamilal mala kama yusta'malul himaru lirrukub wa kama yusta'malu baitul khala lil ghaid. Setiap jalmi kedah ngagunakeun harta sapertos digunakeunana himar keledai kanggo tutumpakan atanapi sapertos digunakeunana WC kanggo cingogo kanggo miceun harta teh siga kitu. Jadi kanggo naon fungsina kuda ayeuna mah motor atau mobil. Nah motor mobil teh kalau tempat nganjrek urang, kulam dirinya, tuang dirinya, senang-senang dirinya. Nah kalau gitu, ente mobil mah mengukur alat kau nganter ku urang ka tujuan anu ku urang dipika hoyong. Nah hoyong di dongkapan. Atos dugi mah kana tujuan atos we. Ulah cicing we dina mobil atuh da rupeknya. Tos tur antepkeun mobil. Kayak poe bade angkat teh kan tempat seus mangga deui. Nya atanapi WC nah WC teh kanggo tempat nganjrek urang kulam dirinya tuang dirinya henteu mengukur kanggo miceun sareng papang atos beres mah atos kaluar deui. Tah urang ngagunakeun harta teh siga kitu. Harta mengukur alat kanggo ngahontal tujuan anu pokok dina kahirupan urang. Naon tujuan pokok kahirupan urang? Ibadah ka Allah azza wa jalla. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Saur Allah tepati-pati kami nyiptakeun jin sareng manusia kajabi mengukur kanggo ibadah ka kami. Gunakan segala nu aya di alam dunya teh kanggo ibadah, harta kanggo ibadah. Lamun tos manjing kana nisab sareng haulna kaluarkeun zakatna mun teu acan minimal infak sedekah bebere ka mere maweh ka papada manusia. Lamun tos adugi oge kana jumlahna mangga angkat haji mangga angkat umroh nya. Lamun aya umpamanya jalmi anu wajib disantuni fakir miskin anak yatim. Lamun aya fisabilillah boh madrasah, boh pasantren, boh lembaga dakwah, boh masjid, mangga salurkeun kadinya sadayana eta teh bakal jadi perantara bagieuna urang di akhirat engke harta-harta nu kurang disalurkeun ka masjid, disalurkeun ka madrasah, disalurkeun ka pasantren, disalurkeun kana kegiatan dakwah. Eta teh manfaatna kanggo jalma seueur. Masjid disumbang, dianggo pengaosan, dianggo sholat, dianggo berbagai macam aktivitas amal soleh, pahalana ngalir ka urang. Madrasah disumbang, dianggo diajar murid nu bodoh jadi pinter. Engke murid-murid nu pinter nate jadi ustad ngembangkeun deui naonna ilmuna kabalarea, urang kabagean pahala tina jari tina sumbangan eta. Orang nyumbang karena lembaga dakwah ku lembaga dakwah artos orang tadi dianggo ka kepentingan dakwah, dianggo meser kamera, dianggo meser mic siga ieu tah. Ya kan mic teh awan ieu teh. Kamari apa tadi? Isa parem teu pupuguh. Tanya. Ayeuna digentos kuno rada kirang sae tah. Disalurkeun ka meser nu kieu dianggo salat. Salat nganggo ieu henteu? Nganggo imamna tadi. Sabab mun teu nganggo ieu mungkin kirang kakuping komo anu laun manya jamaahna seueur umpamana wae nya. Terus kirang nganggo ieu jadi langkung terkondisi ku bacaan. Langkung sae, langkung karaos nilai ibadahna sareng ruh tina ibadah eta. Kan kitu tah. Dianggo umpamana ngarekam. Rekaman dakwah ieu disebar ka sadayana penduduk dunia jutaan. Urang mah ayeuna ngaos teh dipayuneun saurang dua urang. Dipayuneun 5 urang, tapi direkam dina waktos anu sami ribuan jalmi ngupingkeun ti mana-mana ngalangkungan internet, ngalangkungan radio gitunya. Terus di save eta teh, di save teh disimpen
di-share, dibagi di karya rencana-rencana. Urang natos maot rekaman eta mah terus nyebar duikeun ka sabaraha puluh juta engkena anu ngupingkeun nu kenging hidayah. Maka jalmi anu nyumbang rekam mikrofon, nyumbang kamerana, nyumbang peralatan kanggo ngarekam kanggo ngalebetkeun ka ngupload ka internet sadayana kabagian pahalana. Orang namaot pahala teh ngocor ke alam kubur teras. Tuh, harta jadi wasilah, jadi perantara, jadi alat kanggo ngahontal kabagjaan di akhirat. Kitu kedah ngagunakeun harta. Tapi umumna manusia teu kitu. Artos kakayaan teh digunakan kanggo senang-senang dirina, keluargana, kelompokna. Lamun kenging artos seueur teh nu dina pikiran teh sanes nyumbang ka masjid, nyumbang ka madrasah, nyumbang ka pasantren, nyumbang ka yayasan dawasa eta. Mun gaduh artos seueur teh wah senang-senang ya rek ka mana liburan, ka hotel mana ieu teh? Tuang di restoran mana ya, senang-senang di tempat mana ya, eta tanpa sadar sadayana artos nu dianggo eta bakal disuhunkeun pertanggungjawaban engke di akhirat. Di mana eta artos digunakeun kanggo naon eta artos? Aya tuh konsekuensina. Makana hartana teh syukran zakallahu khairan. Hartana teh harpetos butut. Harta nate jadi beban di akhirat. Sarna harta ngalalaikan kana agama, ngabinasakeun di akhirat. Ieu anu paling dipikahariwang ku Nabi sallallahu alaihi wasallam bakal kajantenan ka ummatna. Dina hiji hadis anu sahih riwayat Imam Bukhari sareng Imam Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam netelakeun, wallahi mal faqru akhsha alaikum, demi Allah sanes kamiskinan, sanes kafakiran anu kukuring dipikasieun bakal kaalaman ku anjeun. Sanes Nabi teu hariwang umatna bakal miskin, bakal fakir. Teu sieun lamun umatna miskin, umatna fakir. Teu sieun. Sabab nalika jalmi muslim fakir sareng miskin maranehanana bakal langkung nyaketan ka Allah. Bakal getol ibadahna. Bakal moal kalalaikeun ku kahirupan dunya. Nya, da jalmi fakir jadi jalmi miskin mah asal aya tuang leueut kanggo dinten harita atos sesananan ibadah. Tos. Dipasieun kasulitan ngajeritna teh ka Allah tengah wengi gugah. Siangna saum, ngadoa terus, ngadzikir terus ka Allah. Tapi coba lamun jalmi di pasien kakayaan, pasien artos ratusan juta, komo deui MM-an. Nah nu bakal dilakukan ku eta jalmi ku artosna bakal muka usaha. Mungkin meser toko, ngawarung, meser jongko, atau mungkin ngadekeun hiji perusahaan. Naon kena sibuk ku perniagaan. Coba taroskeun ka tukang-tukang dagang di pasar, tukang-tukang buahnya. Wengi jam 10 belum bernyeng ka mana? Ka pasar induk. Mun di Bandung maka Caringin, ka Ciroyom, ka mana deui tah. Tah eta teh sawengi di itu nyandak barang. Subuh-subuh uwi dadahut di pasar. Nya. Enjing-enjing muka pasar duikeun ka naon? Dugikeun ka lohor meureunnan, tah tos lohor beres deui bobo sakedap. Dugikeun ka magrib tos dadahut teh wengina angkat teh kitu sareng kitu iraha kanggo ibadahna. Iraha kangosna nu kitu aya liburna henteu? Teu aya leuheung keneh karyawan aya liburna Sabtu Ahad liburnya. Leuheung keneh pegawai negeri swasta aya liburna. Nu dagang gitu mah teu aya liburna nya. Libur sadinten dapur angger ngebul da aya keneh sisimpenan meureunna. Aya keneh sisimpenan meureun kitu nya. Tah. Iraha waktu kanggo ibadah. Iraha waktu kanggo milari ilmuna. Iraha waktu kanggo ngalakukan amal soleh. Sadana kahirupanana teh
Kamu udag-udag dunia, mungkin ka udag mungkin, aya nu teu ka udag. Batinna kumaha? Batinna kasiksa. Sabab ngudag eta teras barijeng artos teh ternikmati. Nu kitu sok aya liburan tara, aya liburanana heula lah sakeluarga saminggueun kitu ka Bali umpamananya. Liburan heula ka pantai ka mana itu Tangkuban Parahu, Palabuhan Ratu, ka Pangandaran. Nah osok liburan kitu tara. Sabab naon? Liburan saminggu atos bangkrut. Tekor, jongkona kosong gitu nya. Wih teh jongkona tos aya nu ngisian buah-buah. Teu ternikmati. Henteu karaos ke nikmatna gaduh harta tanya ditumpuk tungkur kabanggaan engke di akhirat disuhunkeun pertanggungjawaban. Nabi sallallahu alaihi wasallam netelakeun wallahi mal faqru akhsha alaikum, demi Allah sanes kamiskinan anu kukuring dipika hariwang nu kaalaman ku anjeun, tapi wa inna ma akhsha alaikum an tuftah alaikumud dunya fatunafisuha kama tunafisuha min kama fatanafasuha kama tanafasaha min man kana qablakum fatuhlikukum kama ahlakathum. Tapi anu kukuring dipika hariwang kaalaman ku araranjeun nyaeta dibukakeun pantau-pantau dunya ka araranjeun. Teras aranjeun balap paboro-boro muru harta dunia sapertos nu kaalaman ku jalma-jalma samemeh anjeun, terus hal eta ngabinasakeun araranjeun sakumaha hal eta tos ngabinasakeun jalma-jalma baheula samemeh araranjeun. Binasana sanes di dunia, tapi di akhirat mungkin di dunia senang sementara sabaraha tahun di dunia, puluhan tahun di dunia. Satos eta maot hartana nu seueur keneh numpukna teh dicanak teu ka alam kubur henteu. Saros dicanak ka kuburan, dikubur sasarangan emas 40 kilo dikuburkeun sareng. Motor lebetkeun, aya kan anu ngalebetkeun motor ka kuburannya. Mobil umpah di kuburan teh tos didamel istana ku sabab beunghar-beungharna 5 miliareun kanggo ngabangun istana di lebet kuburan. Aya manfaat teu sabab eta harta anu dicandak di kubur teh bakal ruksak di tanah kuburan, sementara jalmina sanes aya dina tanah kuburan jalmina ngalih ka alam kubur, alam barzah, alam gaib anu urang teu terang ayana di mana. Benten deui pas ka alam kubur mana emas anu tadi dikuburkeun teu ngiring ka alam kubur, mana motor anu tadi dingiring dikuburkan bororek dianggo di alam kubur badai kabur bisi ditaros ku malaikat munkar nakir teu aya teu tiasa di ditu mah nya. Makana binasa di akhirat. Mungkin senang sementara di alam dunia, senang anu semu, senang anu palsu katinggali senang. Nah jalma nu beunghar pasti bahagia. Henteu, mungkin senang katinggalina kaditu kadia gegeleuyeungan kana mobil mewah, tapi hate pikiranna meresah, gelisah, teu tenang. Sieun perusahaan anu di ditu ngurangan hasilna, seueur pabrikna anu di ditu hariwang aya karugian, hariwang ieu pikiranna teh akhirna teu tiasa kulem, kena ku panyakit naon namina teh amnesia. Amnesia teh naon? Susah kulemnya. Insomnia, hari amnesia naon? Oh hilang pikiran, hilang ingatan. Insomnia. Tiasa film kedah ngaleut naon? Pil tidur sakali tibra, 2 kali tibra, 3 kali 4 kali, terus teu mempandai kedah 2 nya. 2 pel, namanya tibra. Sadinten 2 saminggu tibra, langsung di saminggu mah teu mempandai nembe we sabotol. Laras we eta mah kulem salalawasna. Mau temen sabotol nya.
Jadi ieu nu dipikahariwang ku Nabi sallallahu alaihi wasallam kabeungharan. Kabeungharan tiasa ngalaleykeun jalmi tina agama. Kamewahan hirup tiasa ngalantarankeun eta jalmi tebih tina agama. Ieu umumna jalmi kajabi jalmi anu dipasihan hidayah keimanan ku Allah kau ngatur eta harta saluyu sareng aturan Allah eta jalmi bakal salamet. Seueur Nabi anu beunghar bahkan jadi raja tapi naon ngagunakeun hartana kanggo kasayan. Nabi Daud janten raja, Nabi Sulaiman janten raja, Nabi Yusuf janten penguasa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam penguasa. Bungharna moal aya anu nulunga moal aya anu nandingan tapi langsung saharita keneh naon diinfakkeun disodakokeun saharita sakeneh seep teu nyesa kanggo dirina sareng keluargana sakedik-kedik acan. Dugikeun kana maot dina maotna teu ngawariskeun harta sanaos sakedik kitu nya. Ieu para nabi zaman baheula hartana didamel alat kanggo kabagjaan di akhirat engke. Insyaallah hadisnya teh asan beres. Naon hubungan anak kasabaran sareng kabagjaan nalika mayunan kadzaliman penguasa engke urang bahas dina dinten Rebo anu bade dongkap ayeuna cekap sakitu anu kapihatur waktosna tosep. Mangga hiji dua pertanyaan ka Cepi di studio ka mangga mandu tanya jawab sareng pendengar sareng pamirsa. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Mangga Cepi. Hatur nuhun jazakallahu khairan ka pangarsa Ustad panu parantos mendengar ngeunaan sabar mayunan pamimpin nu zalim. Urang bacakeun wae patarosan ti kaum dangu ti Iqbal di Batu Jajar Ustad. Ustad anna bade naros ngeunaan kataatan ka pamarentah salain pamarentah nunon kahalifahan lantaran seueur subhat anu nyebar di kalangan kaum muslimin nyaeta teu aya kataatan pami ka pamarentah anu teu ngajalankeun kahalifahan. Afan Ustad kumaha dalil kanggo ngajawab subhat eta? Mangga. Iya, barakallahu fik Iqbal di Batu Jajar. Naha lamun pamarentah sanes kakhalifahan teu wajib taat. Wajib taat. Dalilna jelas teu? Jelas. Al-Qur'an surah An-Nisa ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Nah ulil amri itu khalifah sanes. Sabi bongkar tafsir para ulama ahli tafsir. Jadi maksud ulil amri nyaeta jalmi anu ngurus urusan kadunyaan urang dina kahirupan ieu. Ulil amri ngurus urusan dunya sanes ngurusan urusan agama. Urusan agama taat ka Allah sareng ka Rasulna, dina masalah kadunyaan taat ka ulil amri. Lamun teu wajib taat maka bakal timbul kasulitan dina kahirupan dunya anu ngaganggu kana masalah pelaksanaan agama urang. Coba umpamana urang gaduh motor, gaduh mobil, nyupir mobil. Teu kedah gaduh SIM, teu kedah gaduh STNK, da SIM sareng STNK sanes aturan Allah sanes aturan Rasul. Tapi harus aturan manusia sok kana motor kana mobil tong gaduh STNK tong gaduh SIM der saya razia aya masalah moal urang aya masalah ngaganggu teu kana ibadah ngaganggu dina pikiran salat aduh ieu motor ditahan mobil ditahan kumaha nebusna tah kedah sidang siapkeun artos sakitu kan gitunya. Kedahna umpah lohor asar salat berjamaah di masjid di awal waktu tapi kesabab kedah ngurus urusan tilang jadi weh di jalan jadi weh teu berjamaah ngaganggu teu kana pikiran orang ngaganggu. Coba tah nuju pas lampu merah lampu merah urusan jalmi ieu aturan jalmi ieu mah sateses aturan Allah sareng Rasulna maju tah nuju lampu merah. Nah nu kajadian tabrakan.
Merenting gorowok baturnya nganggo sorban, istrina nganggo kurdung badag, gitu nganggo pea, janggotna panjang, nembus lampu merah. Disebut itu si haji. Nyaruksak citra, ya. Sok tong gaduh KTP. Tong gaduh akte kelahiran. Tong kedah ngadamel paspor lamun bade haji bade umroh. Tiasa teu tiasa. Abdi gaduh artos 1 miliar bade haji, tapi teu gaduh KTP, teu gaduh paspor, teu gaduh KTP, teu gaduh KK, teu gaduh akte kelahiran, eta mah urusan dunianya, eta mah aturan manusia. Teu tiasa haji, teu tiasa. Tiasa umroh, teu tiasa. Maka sahajalmi anu teu taat kana aturan anu disepakati ku sapapada jalmi, eta jalmi bakal ngalaman kasulitan tur ngaganggu kana ibadah. Kesabab kitu Allah marentahkan wa ulil amri minkum. Taat kana urusan pamarentah anjeun. Nya. Kajabi lamun katetapan pamarentah teh bertolak belakang sareng Quran Sunnah ulah ditaati eta mah. Umpamana aya aturan teu kenging nganggo janggot kada dicukur, anggo we lah janggotnya. Umpamana para istri teu kenging nganggo jilbab kadah bubulu cunan, anggo eta mah tong ditaati. Alhamdulillah di negara orang teu dugi ka dinya nya. Tapi di negara batur, di Cina, saum oge wajib nuju Ramadan teh dipaksa kudu barang tuang barang leueut. Tah, lamun jalma kafir berkuasa, jalma muslim minoritas bakal gitu. Tapi lamun jalma di hiji negara jalma muslim mayoritas, jalma kafir minoritas, bebas jalma kafir sanaos ngahina Islam oke bebas teu dikukumahanya. Lamun pamarentahna lemah, siga kitu tah. Tah jadi saur saha yen ulil amri sana teh khalifah henteu. Nya kalabat Imam Ibnu Jarir At-Tabari na kitab At-Tarikh na kitab Tarikh At-Tabari ai hiji bab judulnya Babul Mamalik. Bab para raja. Bab para raja eta teh dibahas ku para ulama nalika kekhalifahan tos teu aya. Nalika kaum muslimin teh misah di negara anu berbeda, ieu aya rajana, itu aya rajana, ieu aya pamimpinna, sadayana misah tapi sadayana negara Islam. Daya kekhalifahan ulil amri di setiap negeri teh rajana masing-masing sareng para penggawana, rakyat wajib taat. Tah lamun umpamana teu wajib taat dasanes kekhalifahan dikamanakeun wa ulil amri minkum. Ulil amri teh jalmi anu ngurus urusan dunia araranjeun. Lamun ternyata aturan bertolak belakang sareng Islam tong dia taati lamun bertolak belakang, tapi lamun teu bertolak belakang murni kanggo kamaslahatan eta jalmi di alam dunia wajib taat. Aya letter S di dinya ulah cicing di dinya. Sabab lamun aya letter S orang cicing pasti aya masalah kete mungkin di pengkolan gitunya, di nu macet gitu tah. Ngamacetkeun namun di pengkolan ditabrak batur. Teu kenging nyalip, di dinya lamun nyalip bahaya. Polisi teh, dishub teh, DLL AJR teh nya naon namina teh masang rambu-rambu teh sanes asal. Tapi tos memperhitungkan situasi sareng kondisina. Lamun aya mobil parkir di dia pasti bermasalah. Makanya celek dilarang parkir. Lamun aya mobil liren di dia pasti engke bakal aya masalah. Celek dipasang letter S gitu tah. Kanggo kamaslahatan orang. Langgar we ke orang pasti aya masalah. Kemungkinan besar aya masalah. Nya. Tah eta namina ulil amri. Anapun kekhalifahan maka etama kapamimpinan secara umum mendunia bagi kaum muslimin. Lamun taya khalifah nah teka-teka yang taat tetap wajib taat. Kasaha ka pamarentah anu ngatur kahirupan orang. Tapi kan pamarentah zalim. Lamun kadzalimanna tanggung jawab manehna kewajiban orang tetap taat. Dina hal-hal anu laras, dina hal-hal anu sae, anapun dina hal anu bertolak belakang sareng aturan Islam ulah ditaati nya. Wallahu a'lam bishawab.
Terakhir capinya Patarosan salajengna. Aya telepon Ustaz. Halo. Assalamualaikum. Halo Bapak. Di mana? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Padadan di Holi. Semangat Padadan. Assalamualaikum Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Kan di luar tema itu Pak Ustaz. Mohon badai naraskan kami pembagian tauhid dan tilu itu teh ulamana saha gitu Ustaz. Sekarang aya nu nyebatkeun Ustaz ya tanda kutip habib gitulah. Eta teh bid'ah cenah teh Ustaz. Kumaha teh eta? Atur nuhun Pak Ustaz. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iya. Pembagian tauhid janan tilu, tauhid ar-rububiyah, al-uluhiyah, sareng asma wa sifat. Aya menyebatkan ustaz atau habib bin eta teh bid'ah. Lamun pembagian tauhid jadi tilu dianggap bid'ah, maka bid'ah oge teori-teori ilmu nahwu sharaf sareng ilmu tajwid. Coba hukum nun mati aya sabaraha. Aya idhar, aya idgham, aya ikhfa, aya iqlab. Sareng saterasna. Saha sih anu netepkeun nah Nabi, para sahabat atau para ulama anu opat, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad teu aya zaman hari teh aya istilah eta. Ilmu tajwid teh acan aya. Kitu deui umpamana aya marfu'atul asma. Dina ilmu nahwu. Isim-isim anu dirafakeun. Sahasi eta teh pembagian eta teh nu ngadamel nah Nabi para sahabat sanes. Amun kitu mah bid'ah atuh. Nya. Kitu deui umpamana ilmu hadis. Ilmu hadis. Di zaman Nabi sang para sahabat aya teu aya pembagian hadis janten hadis ahad sareng hadis mutawatir. Hadis ahad dibagi jadi tilu, hadis gharib, hadis aziz sareng hadis masyhur. Saha nu ngabagi eta? Nah Nabi sareng para sahabat sanes. Tapi para ulama salajeng nah eta bid'ah nya. Tah jadi para ulama nalika bade ngajarkeun tata cara maca Al-Qur'an supaya gampang. Da baheula makan bacaan teh gundul. Sanes gundul jabar JRPS, fathah, kasrah, sareng dhammah hungkul. Tapi titik oge teu aya. Antara huruf ba, ta, sa, sareng nun, sareng iya teh teu aya bentenna, teu aya titik. Antara jim, ha, kha teu aya titik. Antara ain sareng ghin teu aya titik. Antara fa sareng qaf teu aya titik. Kitu weh, baheula mah kitu. Susah henteu? Susah. Kau ngagampangkeun dina ngajarkeun dina belajar, maka para ulama ngarumuskeun hiji rumusan supaya gampang. Maka aya titik, maka aya jabar JR sareng PS sareng syiddah atau tasdid, teras ditetapkan hukum-hukum ilmu tajwid. Ilmu tajwid. Aya idhar, aya idgham, aya ikhfa. Ilmu na teu acan aya di zaman Nabi, tapi tajwidna tos aya. Contoh umpama aya teh di zaman Nabi idharna tos aya. Contohna mana? Man amana nun mati menghadapi alif. Eta idhar dibaca jelas, teu kaeng dengung, teu kaeng dua harokat, kedah saharokat. Man amana siga kitu. Tajwidna aya, tapi istilah idharna teu acan aya. Harita teh disebut idhar. Kitu deui umpama ilmu nahwu mubtada khabar di zaman Nabi istilah eta teh acan aya. Nah aya teh mubtada sareng khabar di zaman Nabi aya. Contohna alhamdulillah. Alhamdulillah teh mubtada. Ngan zaman harita teh acan disebut mubtada. Disebut mubtada teh kadienakeun kanggo ngagampangkeun dina naon? Dina masalah nahwu. Tah, kitu deui tauhid.
Para ulama ahli tauhid kanggo ngajarkeun tauhid nu gampang teras we mikir sapa nalungtikan para ulama nalika nalungtik ayat hadis ngeunaan tauhid maka ayat 3 jenis tauhid dirumuskan ayat tauhid ar-rububiyah, tauhid al-uluhiyah, tauhid asma was sifat. Harita teu acan aya pembagian siga kitu. Teu acan aya istilah tauhid rububiyah, uluhiyah sareng asma wa sifat teu acan aya harita mah. Tapi nah tauhid uluhiyah na aya mana? La ilaha illallah itu tauhid al-uluhiyah. Tauhid rububiyah mana? Alhamdulillahi rabbil alamin itu tauhid ar-rububiyah. Tidak asma sifat ama ayat walillahil asmaul husna fad'uhu biha itu tauhid asma sifat ya laisa kamitslihi syai'un itu tauhid asma sifat. Jadi tauhidna teu saya ngan istilahna teu asan ditetapkeun pembagianana secara detail teu asan ditetapkeun nya lahir inisiatif ti para ulama kanggo ngagampangkeun supaya bagampang supaya babari dina memahami ilmu tauhid lahir we tauhid anu tilu ar-rububiyah al-uluhiyah asma sifat. Pembagian eta sareng detailna teu aya bentena sareng pembagian ilmu tajwid. Sarang pembagian tandina masalah ilmu nahu aya marfu'atul asma, aya mansubatul asma, aya mahfudatul asma ya eta sadana sami inisiatif para ulama sabada nalungtik ayat ngeunaan sareng hadis ngeunaan hal eta. Lamun pembagian tauhid anu tilu dibid'ahkeun maka bid'ah oge ilmu nahu, ilmu sharaf, ilmu hadis, ilmu mustalahul hadis, ilmu fiqh, ilmu usul fikih sadana asana di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadana teh ijtihad sareng rumusan para ulama. Lamun pembagian tauhid anu tilu dibid'ahkeun maka bid'ah sadana ilmu disiplin ilmu syariat. Ilmu mustalahul hadis bidah sabab taya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Ilmu tajwid, ilmu nahwu sharaf oge bidah sabab taya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak kitu kan teu mungkin urang kitu nya. Dumasar kana hal eta maka naon nu dirumuskeun para ulama nu mangrupi ijtihad eta sekedar teori anu praktekna tos aya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Praktekna tos aya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengrumusan teorina teh asan aya namewe dirumuskeun ku para ulama kadienakeun. Rumusan eta teu ngalahirkeun amalan baru nu teu aya di zaman Nabi henteu. Sabab rumusan eta teh mengukur ngarumuskeun secara teori praktek nu tos aya di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitu tanya. Ya waktosna tos langkung cekap sakitu insyaallah urang teraskeun deui dina Rabu anu bari lengkap. Subhanakallahum bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.